Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui ibu, bapak-bapak guru, teu hilap nu garulis nu karasep, menak-menak bapak ieu anu saraluhur, salamina anu saroleh, soleha, anu rajin diajarna. Tepang deui sareng simkuring masih keneh dina pupuh anu 17. Ayeuna urang haleungkeun pupuh wirangrong. Mangga wilujeng nyaksen. Wirangrong laras pelog. Tangge gimana tuh? Biasa dipotong. Pupuh wirangrong laras pelog eta nepi degung surupana nada tugu rumpaka masih keneh jasana kamuli Iskandar. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng nyaksen. Regepkeun ieu pepeli diajar sing soson-soson nyucuk ilmu pangaweruh ilmu lahir ilmu batin keur bekal dunya akhirat udagan sadaya jalma. Tanda anu kadua, panhirup teh kudu urip nyalaku tong kalapengkol lempeng pancet masing teguh ka Gusti sing tijin yakin tonggal lider komo ebat pangajarmu pupulasan. Urang lajengkeun kana sekar tandakna. Sok regepkeun nya upami ibu sinareng bapak guru nuju ngawulang nuju ngajarkeun sanes kanten hal-hal anu sae rantoskeun hidup. Sok regepkeun ieu pepeli diajar sing soson-soson nyucuk ilmu pangaweruh ilmu lahir ilmu batin bekal hirup anu tangtu manjing ilmu jeung amalna ilmu luhung laku jujur kasampurnaan manusia panhirup teh kudu urip nyalaku tompung kapengkol lempeng pancet masih teduh ka Gusti sing tiking yakin tonggali teh komo ebat pangajak nu pupulasan kukuh pengkuh tangtung hirup jejer lajer tegalideur. Tah sakitu we dua wangsulan heula tina ti dua rambahannya kangge hidup ngapalkeun dibimbing diaping engke dicontohan ku ibu sinareng bapak guruna wilujeng latihan can bisa mentawis sakitu.